orang paling bahagia mah orang anu terus merasa bersyukur ke Allah. Lamma irtaqal baital ma'mur shalla imam akhsyama ari pang dipikasieun perkara khosyitu anu mikasieun kaula ala ummati terjadi ka umat kami eta kibrul batni gede beuteung bureuteu geus tersinggung deui wae mah ya. Jadi orang lain mah perutnya sispek, ieu mah opek. Jadi tah Rasul mah tersepeun perut anu buncit opek. Kadua wa muda wa matun naomi terus-terusan hees sare ai terus-terusan mah mungkin maksudnya banyak teuing tidur di rumah tidur di masjid tidur keur ngaji tidur irah udangna tuh tidur we gitu. Jadi sigana mah punya penyakit tumor, tuman molor gimana. Rasul tersepeun benci orang anu banyak teuing tidur. Katiluna wal kasalu jeung ngeduel malas. Wadok pul yakini jeung lemah keyakinan. Ieu nu khawatirkeun ku Rasul. Dia paling parah lemah keyakinan. Keyakinan ke Allah, keyakinan karena ajaran agama, keyakinan karena segala sesuatu anu harus diyakini, orang kedah yakin, kedah full. Kalau lemah keyakinan, mudah diobok-obokna, mudah terpengaruhna. Apalagi zaman sekarang banyak aliran-aliran, banyak ajaran-ajaran anu melenceng. Kalau keyakinan kita lemah, itu mudah untuk dipengaruhi. Kita harus kuat keyakinan. Harus diperdalam ilmu tauhidnya. Rawahu ad-Daruqutni an Jabirin. Addi kudu ngalaksanakeun anjeun ma kana perkara ibtarodo anu geus mardukeun, anu geus ngawajibkeun saha Allah Gusti Allah alaika ka anjeun. Setiap anu diwajibkeun ku Allah laksanakan, jangan ada terlewat. Maka takun kabuktian anjeun eta min abadin nasi disapalina pang ahli ibadahna manusia. Itu. Jadi cukup kita kalau mau menjadi ahli ibadah, orang yang paling beribadah, setiap perintah Allah laksanakan. Perintah teh ada dua, ada perintah keras, ada perintah ringan. Nah, ai perintah keras mah wajib, sholat 5 waktu, puasa Ramadan, zakat dan lain-lain. Eta mah perintah keras. Cirinya perintah keras itu kalau tidak dilaksanakan itu ada sanksinya, siksaan. Dua, ada perintah ringan. Ai perintah ringan mah hanya anjuran, itu sunnah, sholat duha, Senin Kemis, tahajud, witir, itu diperintahkan, cuman ringan, tandanya kalau ditinggalkan mau disiksa. Wajtanib jeung harus menjauhi anjeun ma kana perkara harama anu geus ngaharamkeun saha Allah Gusti Allah alaika ka anjeun. Apapun yang dilarang Allah jauhi. Maka takun bukti anjeun eta aura annasi orang anu pang waro-warona, pang apik-apikna. Jadi cukup kalau kita mau menjadi orang yang paling waro, paling apik, jauhi, hindari segala larangan Gusti Allah. Larangan kayak dua, aya larangan keras, aya larangan ringan. Larangan keras hukumna haram, judi, mabok,
zina, membunuh, mencuri dan lain-lain. Itu larangan keras. Kalau dilakukan dapat sanksi, gitu, hukuman. 2 larangan ringan, itu sunnah hukumnya. Dilarang naon? Bukan sunnah, no? Makruh katanya. Makruh model dilarang udud. Dilarang udud teh, tapi larangan ringan, makruh lah gitu. Dilarang makan jengkol, hanya dilarang lah itu, nggak disiksa, ada bau gitu. Jadi hukum-hukum makruh itu larangan, cuma larangan ringan gitu. Ya kalau bisa mah perintah berat, perintah ringan, larangan keras, larangan ringan, eta taati ku urang segala rupa. Wardo jeung kudu ridho anjeun. Ridho teh menerima dengan senang hati, ridho teh rela dengan senang hati. Bima kana perkara qosama anu geus ngabagi sa Allah Gusti Allah lakakra anjeun, takun mangka bukti anjeun jadi eta min augnan nasi ti sapalihna pangbeunghar-beungharna manusia. Jadi orang anu paling kaya mah bukan orang anu punya segalanya, bukan orang anu punya sawah puluhan hektar, mobilna banyak, bojona 4, bukan. Tapi orang anu merasa cukup, senang hati, ridho dengan apa yang telah ditentukan oleh Allah, dibagi oleh Allah. Allah ngasih banyak, alhamdulillah, ridho. Allah ngasih sedikit, alhamdulillah, ridho. Allah ngasih 1 miliar, alhamdulillah. Allah ngasih 1000, alhamdulillah. Jadi tiap diterima itu dari Allah, diterima dengan lapang dada. Kan saya capek atau kerja kerasnya. Nah, jadi kita mah hanya kerja keras. Tetap hasil mah ti Gusti Allah. Walaupun hasil kerja keras kita, tapi apapun yang kita terima dari kerja keras kita itu adalah bagian di Gusti Allah. Terima dengan lapang dada. Syukuri. So, kalau mau disyukuri apapun diterima dari Allah, mau besar ataupun kecil, bakal jadi orang paling kaya. Efek nangke bakal jadi orang paling bahagia. Jadi orang paling bahagia mah orang anu terus merasa bersyukur ke Allah. Situasi kondisi apapun, alhamdulillah we, alhamdulillah, itu bahagia. Walaupun punya segalanya, tapi merasa kurang we jeung kurang, itu sengsara ya. Sebab ketika merasa kurang walaupun punya segalanya, terus bakal kerja keras, terus capek, sengsara lah hidupnya gitu. Rawahu Ibnu Adiyin an Ibnu Mas'udin. Adibu kudu ngadidik anjeun kabeh auladakum ka anak-anak anjeun kabeh putra putri ala salah fikih solin kana 3 pirang-pirang perkara ieu anu kudu diutamakeun. Pendidikan anak hiji hubbi nabiyikum, mencintai nabi anjeun kabeh, nyata mencintai Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sejak dini ke anak-anak teh mulai perkenalkeun sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun masih kecil, minimal tahu namanya. Udah agak mengerti, perkenalkeun siapa sih Rasul teh, bagaimana akhlaknya, bagaimana jasanya, bagaimana. Anak kecil makan mudah ketika betulnya ini Kangjeng Nabi teh orangnya baik, orangnya seperti ini. Mudah. Oke, orang anak bakal mengidolakan, ngefans akan Kangjeng Nabi. Eta hubbi nabiikum teh.
Kedua, wa hubbi ahli baitihi, jeung mencintai keluarga Nabi, ahli bait Nabi. Ajarkeun. Wa qiraatil Qur'ani, katilu baca Al-Qur'an. Didik anak supaya gemar baca Al-Qur'an, cinta karena Al-Qur'an. Nah, fa inna hamalatal Qur'ani, karena sesungguhnya orang-orang anu hafal Al-Qur'an eta fi dzillillahi, aya dina naungan Allah. Iraha yauma la dzilla, di hari tidak ada naungan eta mawujud illa dilluhu, kecuali tegasna naungan Allah. Ma ambiyaihi, beserta para nabi Allah, wa asbiyaihi, sareng pilihan-pilihan Allah. Jadi supaya cinta karena Al-Qur'an, eta cinta mah karena Al-Qur'an pasti ada motivasi ingin menghafal Al-Qur'an. Usahakeun hiji mah murang kali teh sing aya nu hafid, sabab upami gaduh murang kali hafid eta tiasa nyafaatan kaluhur ka handap, tiasa nyafaatan, apalagi orang tua nama jelas kasyafaatan jaga di yaumul kiamah. Tuna ieu mah orang nu hafal Al-Qur'an mah ke di hari kiamah, pan dari kiamah teh tadi bahasnya rata itu aya tempat naungan gitu. Di padang mahsyar itu maksudnya. Di padang mahsyar kan ada keterangan menyatakan matahari diturunkan ya. Jaraknya sekarang seberapa miliar kilometer, nanti baru diturunkan. Bahkan ada yang mengatakan jadi 7. Bayangkan panasnya. Hari rata. Ayeuna panas tiasa ngiuhan. Tukang es. Oke, padang mahsyar mah teu aya tempat ngiuhan, tidak ada tukang es, tidak ada. Matahari dekat, ada 7. Waduh, panasna kesida. Nah, eta yang dimaksud yauma la dilla illa dilluhu. Tidak ada naungan, hanya naungan dari Allah. Artinya, walaupun tidak ada tempat bernaung, tapi orang ini mah yang hafal Al-Qur'an diantaranya teduh we, ieuh we, seger we. Orang lain mah mandi keringat, aya nu sampai lutut keringatnya, sampai bujal, bahkan kerebekan dengan keringatnya, tergantung amalnya. Nah, orang ini mah seger, fresh, digolop gitu. Nah, usahakeunnya mudah-mudahan salah seorang anak kita ada yang hafal Quran, orang tuanya kebawa naungan Allah ini. Itu syafaat namanya. Ma'a ambiyaihi wasbihi, tuh dihijikeun ge orang nu hafal Al-Qur'an mah jeung para nabi, yang orang-orang pilihan Allah, istimewa gitu. Mudah-mudahannya putra-putri urang sadayana sing aya anu hafal Al-Qur'an. Amin ya rabbal alamin. Rawahu ad-Dailami an Aliyin. Uda'u, kudu ngadoa anjeun, harus berdoa memohon anjeun Allah Gusti Allah. Wa antum bari ari anjeun kabeh eta muqinuna anu meyakini kabeh bil ijabati, karena bakal ijabah. Jadi ketika orang berdoa ya, salah satu adab etikana bahwa kita harus meyakini Allah ngijabah doa orang. Doa naon we urang teh memohon Allahumma Allahumma, baik bahasa Arab mau dengan bahasa Sunda, yang penting kita mengerti. Nah, dalam hati yakin Allah ngijabah doa orang. Yakin. Jangan begini, kita berdoa tapi hati ragu. Allahnya ngijabah moal. Ah, eta yang terjadi. Mau ijabah berarti yakin, walaupun masalah ijabahnya itu suka-suka Allah. Walaupun kita berdoa minta apa, tapi ketika Allah mengijabah, Allah Maha tahu
suka-suka Allah, terserah. Itu yang penting kita berdoa karena ibadah berdoa teh. Adapun mau dikasih apa oleh Allah, silahkan, terserah Allah. Gitu. Yang penting yakin bakal ijabah dengan bentuk apapun. Wa'lamu jeung kudu yakin anjeun kabeh annallaha kana sanyana Allah taala eta la yastajibu moal ngaijabah Allah doa man min teh. Kalau min berarti doaan, maka tanwinnya doaan karena doa min qalbin ghafilin dari hati anu lali, hati anu lupa, lahin anu poho. Jadi usahakan ketika berdoa teh hatinya hadir. Bahkan ketika berdoa hati orang ngahadirkeun Allah. Ya. Badaki Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Eta minta apa? Minta ilmu yang bermanfaat. Tah hate sing hadir. Tahu maknana. Dalam urang sok ngadoa tapi teu apal maknana. Gak apa-apa, tapi nah hate hadirkeun Allah. Nu penting we teh ngadoa nyugun kasayang we lah. Walaupun teu ngarti nya maknana Allahumma we teu ngarti. Gak apa-apa. Nya da orang teh banyak ragam, aya nu ngarti anu henteu gitu kan. Teu ngarti kan hafal mah hafal, cuman teu ngarti enggak apa-apa doa. Tapi hati hadirkeun Allah. Allahumma. Hadirkeun Allah nguping Allah teh. Lebih dekat Allah teh daripada urat nadi. Eta hadirkeun teh. Ulah ngadoa hate kamana meuni. Apalagi Allahumma ngadoa ari ingetan kana Persib. Tuh. Bahwa ai ngadoa Allahumma ari hate ikut kana tiro macan. Wah. Moal dijabah bagus. Rawahu at-Tirmidzi an Abi Hurairah. Idza ataka di mana-mana masihan ka anjeun, di mana-mana memberi ka anjeun saha Allah Gusti Allah malan kana harta fal yuro mangka kudu ditingali naon asaru nikmatillahi bekas nikmati Allah alaika ka anjeun wa karomatihi jeung kamuliaan Allah. Jadi ketika Allah memberi harta atau memberi nikmat apapun kepada kita, maka kita harus berusaha kumaha carana supaya eta nikmatnya membekas. Jadi maksudnya membekas, nikmat yang diterima itu harus disyukuri. Jadi Allah mah paling suka, paling senang ketika memberi nikmat kepada seseorang, paling suka melihat bekas dari nikmat itu. Eta rasa syukurna. Gitu. Diberi harta, terus dipakai nafkah keluarga, kita syukur teh. Dipakai nafkah keluarga teh dalam rangka mensyukuri harta. Lebihnya dipakai fakir miskin, lebihnya dipakai ngebangun pesantren, ngebangun masjid, lebihnya dipakai ngebantu janda-janda tua atau muda. Nah, itu bekas dari nikmat dari Gusti Allah paling senang. Itu. Berarti sebaliknya Allah paling benci ketika memberi nikmat kepada seorang tidak kelihatan bekasnya. Diberi nikmat tapi tidak bersyukuri, jadi nggak ada bekasnya. Gitu. Begitu sama orang beri baju kepada seseorang. Waduh, tak nganuhunkeunana, alhamdulillah dipakai ngaos, ya dipakai sholat, dipakai nyaba, dipakai lah. Kita mensyukuri nanti. Orang masihanana seneng deh, hayang mere deui teh. Aduh, cacak diberi baju butut, euy, mun senang gitu, apalagi cobaan beri yang rada bagus
Tuh kan, lain syakartum la azidannakum. Tapi kalau ada orang dikasih baju bukan dipakai, disyukuri, jin elap, jin kekesen. Coba bagaimana orang yang memberinya? Jelema goblok. Allah marah. Sama seperti itu. Jadi Rawau al-Hakim an Walid di Abil Akhwas. Idza ataitum di mana-mana datang anjeun, mana asalam ataitum datang anjeun, maksudna mah ngalaksanakeun anjeun melaksanakan as-sholata kana salat. Fa'alaikum maka kudu ngamistikeun anjeun bisakinati karena tenang, tentrem. Jadi ketika mau sholat usahakan hate sing tenang heula, fisik sing rineh heula, supaya ketika sholat orang teu gangguan, konsentrasi sholat teh. Makanya ketika mau sholat kira-kira apa ya yang akan mengganggu ketenangan ketika sholat? Bereskan heula sebelum sholat. Mau sholat, orang tapi lapar. Teh bakal nggak ganggu ketenangan sholat. Ketika sholat, nu kebayang sangu we. Matak makan heula, nggak apa-apa. Atuh da engke belum sholat untuk awal waktu nggak apa-apa. Yang penting khusyuk, tenang sholatnya. Daripada sholat ingat kena sangu, ini ketika makan ingat kena sholat. Gitu. Jadi lebih baik ketika makan ingat sholat daripada ketika sholat ingat makan. Apalagi ke sholat, aduh sangu sih kudu mauk, gitu. Wah mal tenang sholatnya. Atau kita mau sholat ya. Mau sholat terus ada kerebekan ya, mau pup, mau mau pipis, mau kentut, walaupun udah wudu, habiskan heula. Sok ledakeun heula, keun heula, kosongkeun heula gitu. Sebab kalau kurang dipertahankan, sholat we lebar pada mudu deui. Ketika sholat orang mah tenang, ya nahan deh yang itu gituan, tah kan, mah tenang. Bahkan ada yang guru yang mengatakan ketika kita punya kerjaan penting, saat udah masuk waktu sholat ya, udah jam 1 ya duhur. Tapi kalau nggak dibereskan dulu, mungkin sholat mau tenang. Bereskan dulu pekerjaan. Jadi usahakan urang sholat teh tenang, tidak bawa beban apa-apa. Gitu. Jadi maksud sholat awal waktu teh bukan berarti durcong, adan langsung komat, bukan seperti itu. Waktu teh. Memang utamanya jangan kalau duhur jangan lebih lah jam 1, jangan lebih setengah 2 gitu. Tapi kalau karena ada sesuatu mah anu ngaganggu ke sholat nggak apa-apa, walaupun itu hanya sebuah pekerjaan. Yang penting jangan sampai akhir waktu. Walaupun ada ungkapan lah utamakeun sholat, kerjaan simpan dulu gitu nya. Kerjaan simpan dulu, iya kalau disimpan dulu tidak mengganggu sholat. Kalau mengganggu sholat lebih baik kerjakan dulu, selesaikan dulu. Itu kalau pekerjaan penting. Kalau pekerjaan anu biasa mah bisa ditinggalkan, nggak apa, jangan sholat dulu gitu. Fama adroktum, fama mangka, karena
naon perkara adroktum anu manggihan anjeun kabeh pasallu mangka salat anjeun kabeh wama jeung ari perkara wama jeung ana perkara fatakum anu lepot ketinggalan gitu. Ieu emak anjeun kabeh fatimu maka nyampurnakeun anjeun kabeh. Jadi ketika salat lakukeunlah semuanya anu inget mah anu lupa ketinggalan sampurnakeun gitu. Jadi ketika hatena tenang teu aya beban salat jadi salatna konsentrasi moal aya hilaf ieu teh rakaat kasabaraha nya moal eta ciri teh husu teh cirina salatnya mah beban ketika salat inget kana naon tuh inget kan inget karena kerjaan inget karena macam-macam ayeuna rakaat lupa maka ketika terjadi seperti itu lupa kita rakaat 3-4 ya, ambil 3 patimu sempurnakan rawahu asy-syaikhon wallahu alam bissawab. لما ارتقى البيت المعمور صلى إمام